Naon Bobi maneh aduh beuki dia teh beuki ngacaprak hirup teh. Sugan teu gablak duit atuh. Ih, keur mana ripuh kieu anjir beungeut oge. Ki kahirupan otak ge ripuh. Ih. Woi. Kunaon hidup beuki hancur kitu kahirupan. Usaha aing bangkrut. Ih, amit-amit teuing geuningan. Charlie anjing nipu ka aing. Mata ulah sok percaya ke si Charlie teh. Ayo ayeuna si Charlie na kemana? Teuing kabur cenah. Lah. Bingung aing mah. Katipu sabaraha juta tuh ku si Charlie. Kali nu kebon nu hiji 10 juta euy. Kebon duren 12 juta borok kurang di aku-aku nu batur sing aing teh anjir aing. Iya, si pamancong mah eta mah nya. Ah, teuing aing lieur euy ah. Aing ngan cabut izin gitar atuh. Oh, anjir, banget raripuh kieu euy. Lain eta isi sinarian si istilahna kieu. Sagar mah. Keur da pan kamari atuh ka anu si eta teh kasimbah teh di ubaran. Kan kamari satahun teu bisa ngomong si ieu teh. Saha? Kasimbah saha atuh pongki saha aing po deui euy. Geus ngalagu anjir ayeuna jeung urang. Heeh, sok atuh lah nyanyi we aing lieur kieu teu boga duit Aing euy. lain kieu musik euy. Boga duit, loba hutang. Anjir, aing. Naon? Hah? Ieu naon ieu? Eta mah ka dieu geura, eta mah ka dieu geura. Da ieu mah para ieu mah korek kuping anjir tingali. Nya, korek kuping nya. Jerona munik eta. Heuh, munik teh ya, ieu. Eta mah kieu. Turut tut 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 tut. Lah, ieu teh kumaha euy Bobi kahirupan teh poe teh ki. Kumaha urang euy itu coba angsuranna euy mobil. Alah, aing bawa mobil atuh euy. Aing mah angsuran eta oge tuh. Entog ge boga angsuran entog geus teu ka angsuran bingung kumaha. Lah, Pusing sama beuki kieu. Teu kamari aya nu ngabejaan cenah majarkeun mah cenah ubar buduk teh cenah ku tai. Tai naon tai si Besti lain. Bes aing bolong kieu bes, pada tinggi celengan sugan cik atuh. Anjir aing mah. Celengan ka dieu. Baju barutut teh tempong sarobek. Lain duit eueuh aing jeung celengan ieu we tuh jambu kana ieu lah. Iraha. Ah, geus. Aing lieur Besti hirup kitu euy. Kudu naon atuh ieu teh nya euy, kudu dagang naon euy. Dagang ieu hese, dagang itu hese. Ah, Cek beja mah cenah ayeuna mun hayang sukses mah kudu ngonten cenah. Aduh, kok gitu? Nyoba kitu nya. Cari diajakan moal ngonten euy. Apa yang teu boga cenah. Heeh, bingung. Kayak kamari HP hiji-hijina pake mulai opat cabe, goreng cabe nu batur. Anjay.